Bukituna ayo orang syukuran jamaah sadaya dongkapna ka ieu masjid Miftahul Jannah. Ieu salah sawios nikmat anu paling agung, nikmat anu teu aya tarana, nikmat anu teu aya bandingna, teu sadaya jalmi tiasa hadir dina pelaksanaan sholat subuh ieu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, simkuring di atas nami pengurus DKM Masjid Miftahul Jannah, simkuring salaku ketua DKM ngadugikeun hatur nuhun jazakumullahu ahsana jazaa dina sagala dukungan masyarakat Desa Luralung Landeuh parantos ngadukung program DKM anu dina enjing ieu tiasa menyukseskan salah sawios programna nyaeta sholat subuh akbar. Bapak Ibu sadaya, kirang langkung uleman anu disebar ku DKM 500 uleman, tapi simkuring yakin Bapak Ibu sadaya mangrupikeun jamaah sholat subuh di musholana masing-masing. Simkuring yakin hadirna ka ieu majlis, ka ieu masjid kanggo nunjukkeun yen umat Islam khususnya di Desa Luralung Landeuh masih ngagaduhan keimanan, masih ngagaduhan keyakinan anu ieu dina ngajagi agama Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu hapunten ulah waraniku ya, sok calik heula ibu, sok calik heula calik, mohon tenang, tinggali bapak-bapak bawa rumah santainya. Ibu-ibu bapak-bapak sadaya, simkuring sakalieutik di atas nami DKM mangrupikeun lembaga sosial kemasyarakatan. Salah sawios tugasna nyaeta kanggo ngajak, ngabina, memakmurkan tentang peribadatan di masjid sareng kumajak ka masyarakat supados biasa ka masjid. Eta salah sawios tugas utamina DKM. Janten Bapak Ibu sadaya, sholat subuh berjamaah ieu mangrupikeun hanya salah sawios program anu hanya sebatas romantik. Simkuring yakin Bapak Ibu sadaya geus biasa ngalaksanakeun ieu. Ieu mah mung sekedar menunjukkan bahwasanya umat Islam di Desa Luralung Landeuh leres-leres umat anu peduli karena agama Allah. Jamaah sadaya, sakedik simkuring bade ngabika salah sawios kitab namina kitabna Kaifa Nuhafidu Sholatil Fajri, kami kitab eta Kaifa Nuhafidu Sholatil Fajri anu lamun dihatoskeun ku kana bahasa Indonesia, bagaimana kita memelihara sholat subuh. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana ya, sholat subuh berjamaah aya salah sawios perkataan orang Yahudi. Yahudi itu mangrupikeun musuh Islam, yang selalu
memerangi umat Islam. Sabab jelas di Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 208, orang Yahudi, orang Nasrani selalu memusuhi Islam. Bu, tekengin bu, tenang bu, sok kamu kenela bu, tenang, saya panitiana, kamu kenela. Orang Yahudi berkata begini bu, Bapak Ibu sadaya, kami orang Yahudi tidak akan pernah takut kepada umat Islam jikalau umat Islam sholat subuhnya tidak seperti sholat Jumat. Kata ibu, ia termaktub dalam kitab Kaifan Muhammadu Sholatil Fajr karangan Dr. Rohib As-Sinjani, ulama Mesir. Jadi umat Yahudi tidak akan pernah takut kepada umat Islam selama umat Islam sholat subuhnya tidak seperti sholat Jumat. Kita biasa kurang itu, Pak. Kurang sholat subuhnya kalau sholat Jumat biasa biasa. Allahu Akbar. Hari ini mulai kita buktikan. Ustaz Abdul Somad pernah berkata begini, benteng terakhir pertahanan umat Islam saat ini adalah sholat subuh berjamaahnya. Sebuah ulang ini, sahur Ustaz Abdul Somad, ulama besar Indonesia, mengatakan benteng terakhir umat Islam saat ini adalah sholat subuh berjamaah. Itu benteng terakhir. Kalau benteng ini sudah rapuh, benteng ini sudah hancur, apalagi yang mau dipertahankan umat Islam. Keuntungan Pak, ulama nyaros itu. Simpurimah kalang ya Allah, sebegitunya pentingnya sholat subuh berjamaah. Ternyata akan mengundang pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya ibu sadaya di kesempatan ieu anu singkat ieu simkuring hoyong sambil silaturahim sareng Bapak Ibu sadaya. Apa sih keistimewaan sholat subuh itu berjamaah? Satu, sholat subuh berjamaah adalah satu-satunya sholat yang disaksikan oleh dua kelompok malaikat, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Disaksikan. Tadi kurang menuju tepat seperti itu tadi Bapak Ibu sadaya. Malaikat penjaga malam dan siang itu karena pergantian antara malam dan siang subuhnya Bapak Ibu sadaya menyaksikan ningali orang sadaya menuju sholat subuh berjamaah tadi. Sedangkan Bapak Ibu sadaya dunamina hiji ibadah lalu disaksikan ke malaikat, yakin malaikat akan mendoakan orang-orang tersebut. Meureun tadi teh malaikat teh aya nu ngadoanya. Ya Allah, eta ibu-ibu jajaran anu pangkokerna rada tengah saleutik, hutang loba, lunaskeun ya Allah. Percakeun teu? Sipuri mah percakeun. Eta bapak-bapak tina anu rada sisi belah kidul, anakna erek bayar kuliah can meunang duit, ya Allah cumponan pangabuduna. Itu Bapak Ibu sadaya. Si yakin dina mana urang sadaya ya. Yen ibadah sholat subuh berjamaah ieu leres-leres hiji pertaruhan keimanan. Kunaon simkuring nyebatkeun pertaruhan keimanan? Sabab ibu-ibu sadaya sholat subuh di berjamaah eta memerlukan keimanan yang kuat. Sok ibu sadaya tentrung Allahu Akbar Allahu Akbar. Eta ibu bapak sadaya ger pulas-pulas 6 bulan. Eta kumaha urang
si kuring yakin wah hendak urang ekna salat subuh meuli teruskeun sare tarik selimut ngarengkol simkuleun. Ibu bapak sadaya pami urang dipanggil salat subuh sapersen itu urang kalah narik selimut urang saur Kanjeng Rasul eta selimut dihukumi sebagai bakti sebagai dihukumi dilihat atau diumpamakan sebagai kulit babi yang ia seliputkan ke dalam tubuhnya. Alhamdulillah hidayah. Katanya Bu Bapak sadayana. Jadi sholat subuh berjamaah kaulanya hiji disaksikan ku para malaikat penjaga siang dan malaikat penjaga malam. Anu kedua, ibu bapak sadaya. Aya hiji hadis di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diriwayatkeun ku hadis riwayat Muslim, hadis nakil. Man sholla isya'a jama'atan pakaan nama qomadis walail wa man sholla subha jama'atan pakaan nama sholat lail kullah. Eta saur Rasulullah anu hartoseunana sing saha jalma anu sholat isya berjamaah maka diumpamakeun pahalana teh pakaan nama maka seolah-olah eta si jalma teh qomadis walail sholat satengah beuting. Lamun eta jalmi sholat isya berjamaah dilanjutkeun man sholat subha jamaatan sing saha jalma sholat subuh jamaatan barijing berjamaah pakaan nama sholat laili kullah maka eta si jalma sami sareng sholat malam semalam penuh. Subhanallah. Jadi urang ayeuna sholat subuh berjamaah tadi pahalana sami sareng sabeuting tadi malam Jumat urang sholat terus-terusan pernah urang sholat semalam penuh pernah Bapak Ibu sadaya pernah ke ari nonton HP ningali HP kuat sampai sabeuting panas teuing ya eta Bapak Ibu sadaya urang mah kitu ari ngabaca WA luar biasa kuat ngabaca Facebook ngabaca Telegram tapi urang lamun dititah ibadah Masya Allah berat. Eta ibu bapak sadaya. Jadi tukar dua keuntungan sholat subuh berjamaah urang sami sareng sholat di penting sapepenting jemput urang dipasihan pahala Allah Subhanahu. Untung tante bapak ibu sadaya. Subhanallah. Anu katilu bapak ibu sadaya ieu keutamiana hadis di Rasulullah man sholal mardaini dakhala jannah sing saha jalma anu sholat di waktu tiris di waktu dua tiris kalayan berjamaah dakhala jannah bakal dilebetkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholat anu tiris dua teh maksudna ditafsirkeun man sholal bardaini jamaatan sing sajalma sholat di waktu tiris dua tiris teh eta hiji waktu asar kumargi asar terus menjelang malam jadi hawana tiris sareng kadua naon subuh teh tos waktu tiris tah saur Rasulullah dakhala jannah asup surga. Amin. Kita cari solusi. Amin ya Rabbal alamin. Bukan alim masuk surga. Oh iya. Nah. Jadi sing
Sisa jalma sholat subuh berjamaah pahalana masuk surga. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Anu terakhir ibu-ibu sadaya ulah dilatih. Ya. Anu terakhir ibu-ibu sadaya, saur hadis Rasulullah sing sahajalma angkat ke masjid dalam keadaan gelap gulita, dalam keadaan dingin, angkat ke masjid kanggo naon? Kanggo salat subuh berjamaah. Aya cenah jalma mangkat ka masjid tapi ngadu ngagoler di halaman Serambi teu kalebet eta mah. Naon ibu ganjaranna di Allah Subhanahu wa taala, maka bakal dipasihan cahaya anu terang benderang ka eta jalma di poe kiamat. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, DKM mung sekedar mengajak. Selebihna mangga bapak ibu sadaya. Hayu urang paksakeun diri urang dalam kondisi apapun hadiri salat subuh berjamaah. Hadiri salat subuh berjamaah. Bari di mana bae, urang kudu kalarasan di pasar, aya di mushola, aya pasar, enggak aya salat subuh. Ngiring salat subuh berjamaah. Urang catat ka mushola, enggak angkat ka mushola. Urang catat ka masjid, enggak angkat ka masjid ka salat subuh berjamaah. Ya, urang catat ka pasantren, enggak angkat ka pasantren. Sabab subhanallah ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, ieu kautamian salat subuh luar biasa. Sareng dina salat subuh berjamaah aya dua rakaat salat sunnah. Tadi urang ngalaksanakeun. Naon kautamian 2 rakaat sebelum subuh? Sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rakaatani qabla subhi khairun minad dunya wa ma biha. Itu sahur subuh. 2 rakaat saat subuh eta pahalana ku Allah Subhanahu wa taala sadaya alam dunia eusi-eusina dipikeun ka eta jalma. Subhanallah. Luar biasa. Urang termasuk orang paling kaya sedunia. Jalma nu salat 2 rakaat salat sebelum subuh. Ya. Eta saur Rasulullah khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik dibandingkan dengan alam semesta beserta isinya, dipasikeun ka eta. Untung tah teu Bapak Ibu? Untung pisan. Anu orang paling kaya di dunia saha? Zaman salat subuh anjami anu ngalaksanakeun qobliyah subuh eta jaman paling kaya sedunia. Ya. Jadi eta Bapak Ibu sadaya disimpuri teras Bapak Ibu sadaya sakedik simpuri ngadugikeun ieu hatur nuhun simpuri terus didukung program DKM mohon cenah aya kupon infak 10.000 ibu-ibu sadaya eta mah wasilah hungkul ulah diangge tujuan mohon. Teras ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, urang upami memulai kebaikan pasti banyak tantangan. Jam ka masjid teh, sepeda wae juga rek kupon. Ibu jangan dengarkan perkataan seperti itu, jangan. Itu adalah omongan-omongan yang tidak ada gunanya. Dan angkat ke masjid. Itu aing pada diundang ku DKM daripada nyanyi itu menang. Gitu. Ya Bu, kurang mah diundang ku DKM. Hakikatnya diundang ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Gitu. Terus ibu-ibu, bapak-bapak, hapuntennya, hapunten eta aya infak 10.000 teh sanes beratos ieu ical galeun auzubillahi min dzalik sanes ical galeun sanes ieu teh di DKM
seurang teh 500 liter ieu teh berarti kanggo 500 kupon tos dianggarkeun teh itu kirang langkung 12 jutaan tina kas DKM teh balanja teh. Terus aya impak di jamaah sadaya ber 10.000 ke UID kana kas DKM teh 5 juta tina 12 juta teh lebet teh 5 juta. Berarti cenah atuh DKM cenah rugi 7 juta sanes rugi. Justru eta teh sebagai bentuk perhatian di DKM di pengurus DKM sadaya. Ari mencukupi mah simpul yakin teu mencukupi. Dapil oke ingkang saliter mohon. Sareng kan kebutuhan Bapak Ibu sadaya luar biasa seueurna. Mohon opaina bade lebaran terus masyarakat tinggal can. Atuh lebaran atos. Bukan ke baru-baru nih. Nah, mohon. Sok diayeuna ieu mah duka kaageh teu nama Bapak Ibu sadaya eta mah anu sae mah aya di Bapak Ibu. Tapi cenah tuh payuna cenah aya naon program di DKM mah sok kusureukeun. Kayak cenah KRD salat subuh akbar pamujang cenah aya teu naon gitu sok sasarangan ngawedang pengarangan di alun-alun ayo samuyos dirana artos DKM teh artos umat nya sanes nu gaduh pengurus DKM sanes itu adalah untuk umat maka upami umat prioriteun sok dari mah kanggo naon teh kemaslahatan umat. Eta Bapak Ibu sadaya disimpuli sakali dedasi hapunten anu sakeung-akeungna hatur nuhun sagala pipunganana. Terus anu terakhir Bapak Ibu sadaya insyaallah salat Idul Fitri di Masjid Taujana bade diayakeun khotib sareng imamna nyaeta Bapak Kiai Haji Oban Sobani SAG MSI di Cibimbing, tapi ayeuna mangrupikeun penyuluh agama KUA Kecamatan Buraku. Maka urang ke dina waktosna urang sasarangan silaturahim ayeuna mah da pandemina tos teu aya mohon tos jarauh kadang itulah ulah darah deui atuh ke urang sasarangan di dieu musafahah ke bade dipimpin ku Pak Ustadzana dina salat Idul Fitri. Bapak Ibu sadaya manawi saking simpuling hapunten anu 10.000 niatkeunna impak mohon sanes peser kumaha jual beli aktivitas jual beli di masjid kenging niatkeun impak kanggo lebetkeun deui kana kas DKM. DKM sama sekali henteu mengambil untung. Naudzubillah min dzalik. Itu kanggo stimulus unggul. Panawi sakitu teras salajengna ibu-ibu teras di payun saya bikin aya panitiana aya Ibu Hajah Eni aya Ibu yang Hajah Yoyo teras aya Ibu Nur Laili sadaya paling ibu-ibu bapak-bapak mah paling kaler mohon bapak paling kaler sok santai artosna sareng ukurna cepeng pasikeun ka pengurus tos itu jadi itu saya petugasna pasikeun artosna tampi minyakna mohon mangga atur kuing parawi hapunten dari pasihan wedang dan menuju puasa. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok mangga diatur Bapak Ibu sadaya, ibu-ibu teu kenging pasti kabagi ulah awatos. Moal sampai henteu kabagi. Sok tenang bae tenang. Tugas tos ngatur. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi